Jelas dah. Beuh, aing lelempangan sorangan bae aing. Dasar tegar duit aing beuh. Yang dibawa di kantongan ya. Hih, kunci motor. Lanjut aing. Budak kemana boyo? Ih. Tadi mau naik tanggung di Cikedal aing rokok ungu teboga. Lihat dulu, nanti jam nage pae. Mana aing ya? Beuh, lanjut aing. Udah aing beuh edan. Ada ya angin nah sahdu, sahdu gitu loh. Hei, aing geus ngarepan budak eueuh di kamana boa. Komo tas si Dede. Beuh, eta kana ngojay baluwih. Gimana aing nya nengan. Bah, aing geus nangguan di dieu ya budak yo aing yo. Bukan tah aing pangisper ya. Nangguan bae ku aing di dieu geus teuing aing mah. Oh, rokok ge aing mah teuing. Dadap. Halo, Dok. Ulah yo, dia cari dulu. Oh iya, anjing motor tuh. Eh, tadi dia kana ngelapan motor dong, ngelapanan bae. Glowing dia. Ih. Sampai lecet ya. Cet nak. Gesper dia glowing glowing jadi umur dia kete glowing kenaon. Nah, di buka batu teh ribut kena aing. Resing aing. Wedap. Aja lo sih mereka yang melingkar bolong yuk. Yang naon dia cancut bolong. Oh, jarang kori mah aing lah yang kantongan teh dihareup. Jarang nu bolong mah per. Aing dilajah da, cancut nyala teh bernyayan. Pas di dieu teh beuh. Aya bae satu nu nya dadap. Ayah dia urunnya. Bae dia ka sendal-sendal di lapan aneh aing dia teu cager dia yo. Aing dia keke. Bang glowing dia, mau barang dia mah. Baru kemarin keneh. Beuh, nu bener Kak. Aduh. Woi, udah kemana yo? Aing keur nyumput si ketemu mantan. Wih, si Dede tuh. Aing nyamun di bae bisi ieu aing beuh. Sieun kanyawan teh selingkuhan aing di dieu. Nanti jika aing mamarahan lah aing kanyahoan. Puguh ieu mah beuh loba mantan aing di dieu mah. Aing ngechat si Ardi di mana si Ardinya? Ih, man. Lain si Ardi kalah pika ngalah ge. Apa ya? Ini nomor yang Anda tuju. Nan yuk. Ih, kasih Ardi bae. Tuh si Dede kadi itu. Lambat amat terseta lempangna. Lambat amat sekali lempangna. Ih, dong parawan bae itu. Itu parawan terseta. Hah, si Ardi main telepon. Oh, ya. Woi, bro. Ih, ih. Kenan jar, dong aing bae dia menyamuni. Oh. Apa aing udah balik bae aing. Sarua aing ge dia mah. Aing melen mantan ar, selingkuhan aing ngabadag di dieu. Atuh dia mah nek, yo. Aing mah nya disiran ku mantan aing. Atuh aing ngaborong sake bapakna, can encan duitna. Ih, aya bae dia mah aing lamun aing ieu. Naon? Melak varia aing di sawah. Ayo. Pane aing kuat teu dibayar dia. Beuh, apan dia nu nyumput? Poho aing. Beuh. Variana ieu pahit kabeh ar. Dia mah geus deui lah yeuh tuh. Mantan aing tuh bulak balik bae. Maksud ya. Dia tadi nelponan aing ya, teu bisa. Oh, teu bisa. Nomor yang Anda tuju sedang ngising cenah. Di mode pesawat ieu ku aing. Biasa, doang budak teh di mode pesawat. Bang ulah aya nu nelpon. Oh. Ari si Kiki jeung si Dapa ka mana ta? Nyaho aing, ku aing tadi nyumput bae dia mah ti keur isu. Aing ge dia mah. Badeng-badeng ar budak. Ngabejakeun aing beureum selingkuhan. Oh, dia doang nah dia. Kumaha ya? Budak masuk bocor dia. Oh, aneh aing budak comel teh ini. Oh, beuh. Komo ta Bang Perdi. Beuh, geus minta ampun bos, pokona mah geus edan dasar dasar mah edan. Mah edan nah. Oh, siap, siap. Geus urang tungguan dia budak keur ngalewat si budak. Heeh. Cuman bade dia urang. Berapa aing di dieu bae yeuh nangguan budak. Aing neangan burung yeuh. Panggil mah ku aing sok kabool ku aing make linggis. Hei, budak ka mana nya? Beuh. Ada yang di kantongan sih lo. Ih, eueuh dia kantongan ge. Ih, yang si Dede jeung si tengah nyamuni. Rantanya. Aing kadinya bae pura-pura sendal aing nya. Pura-pura sendal. Aing pada mah neuleuh kana budak-budak biasa teh neuleuh kana aing. Aing mah jek neuleuh bae aing mah. Jajong bae aing mah, aing nyamuni bae di dieu aing mah yo. Beuh. Kanan aing nya, aing lanjut heh eta. Serem at di dieu serangan rok, aing ngagentak budak kitu. Gentak ku aing yo. Tak ku aing yo, mah eta budak. Woi, dari ya, keren dari di dieu. Jaruriukan bae dari yo. Ya, siap. Mana dia? Gimana dia, Ki? Enak, enak. Kanyahoan aing ih. Kuan aing ngapadeg dia ngabejakeun teu. Aing ngabejakeun enak aing mah. Wih, cucuk lah rok. Beuh. Oh, dari masuk ngabejakeun aing mah deh, ngabejakeun aing. Tunggu somel. Wih tadi dia pas ngalewat aing lain bunga grokeun aing. Pas eta dia ngalewat tadi. Matan aing aya di belah ditu tuh. Aing bisi neuleuh matan aing kan ka dieu. Dia neuleuh naon jeung aing teu neuleuh teu naon aing mah. Nyaho gen teu aing mantan dia aja mantan dia mah loba. Ih, dia yo. Darah mah loba mantan dong aing yo selingkuhan aing ngabadag dia. Selingkuhan bae dia mah meh, dia mah boga selingkuhan yang muni aing mah aneh dia yo. Oh, yo naon dia. Kanyahoan aing. Dia yo. Doi doi aing anu hiji deui. Baraha aing nanya yo anu ka 9. Bi ka 9. Woi, Dek. Woi, Dek. Gagabah dia, asup TV dia, dong di ka Indosiar teh ya. Oh, dia dek bisa asup ke Indosiar doang dia diwawancara ke dia asup ke rumah Uya dia kumaha dia. Wih, dia yo. Dia titah ipit sih dia. Lanjut ke dia upgrade. Ih, dia bae dia mah. Lain pangdeng aing bikang dia pundung kunaon yo. Kieu kieu hayang cangcut ba kudak gedep ta. Be yang aya bae aing dia ih laju kadu aya nu hiji deui anu kadua aing seblak. Babetkeun gua aing geut. Dek, ulah dibabetkeun tah aing seblak dia mah bom aing seblak babetkeun. Komo dia aing cangcut hurung teh cangcut hurung. Aya ki anu katilu ngomong-ngomong aing be sayang sayang kieu. Ulah wako nan ulah waka ngomong sayang satu satu diberikan rokok Surya mah. Baik, lagi amat ya dek. Ulah waka ngomong sayang satu cungca diberikan rokok Surya mah. Oh, dia mah beuh. Tadi eta kumaha aing cangcut hurung aing aneh aing mah. Jeung eta jeung cangcut hurung. Teu ngarti aing. Iya lampu lamun pareum lampu tanya. Oh. Pencet teh ina. Hurung. Benar aing. Woi nek eta. Dek. Iya, maksudna cangcut hurung dek. Jeung ka dieu barang cenah ge jelema. Ar lamun pareum lampu mah hurung, dia ngagenyai ruhai, dia mengkilap dia. Doang efek gelit TikTok teh mah. Eh, slow mo, slow mo. Woi, dek, cicing deh rengit dek. Nah, jarang gitu dek. Gini gini gini. Woi, pindah yuk. Bau rengit ya, woi. Salah, woi. Boh, eta geus na dek heula hayang di dieu bae dia mantan oh, geus naon. Ini. Per budak kemana yuk? Masa urang nungguan bae aja geus burit yuk. Aing ngarep sejelas tar kata mah. Belum sake merendah. Hah? Belum bisnisnya, ada satu gol duit oh, eta teu belum sake ta. Penting lain. Mah minggu lain penting yo. Beuh, pantes. Jangan duit budak. Oh, dap. Oh, penting malam minggu. Mana di urang? Selimut, selimut memang. Mana ya nak ukur mah? Ya, hujan mah. Cengkeh berarti. Nah, jadi mana nu aya? Naon? Tahu. Langsung. Oke, jolong-jong teh ya. Jual kana mastif. Kita balik yuk, burit yuk. Kalau doar orok bisi kemana, Mbak? Wih, dia dah, dia mana, Ar? Oh, gak aneh. Ih, dia sana budak tuh, duaan tuh budak tuh. Bener gitu, ini kan beli petis. Wih, eta beli petis nanas. Oh. Hei, ratul dia gitu. Saya kira orang lalunan, bela lalunan. Aing ikut anak ikut aing. Burin aing bae, burin aing bae. Wih, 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 wih. Ferdi geus dapat kenan duaan. Tuh. Oh, iya. Jangan kenyuk, jangan kenyuk. Kurang we bebejan we geus bisnis teh we jeung malam minggu. Siap, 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 beli blit, siap, siap, beli blit urang. Bedak aing mah nya. Beuh dia. Tadi aing. Sanggup gerokeun aing. Beuh, mana aja budak eueuh per. Wah, cuma dia di dieu. Ya gituan. Penting aing yang geus meuli teh ya dong. Emang geus bilang ieu bae deh film Indosiar. Jangan tinggal aku. Per mana per? Oh, geus burung deui ya. Ih. Beuh anjing aing sorangan di bae mana budak eueuh ieu kan tadi dieu. Ih. Tak. Pulang dulu pulang. Wewe wewe lamun we sedap urang bebejana we geus bisnis kan jeung malam minggu urang. Woi, malam minggu urang. Kan aing keur ngungkit ieu. Mau diburi beja mah ar, diburi beja mah ar. Woi, itu satu lah. Dap, kunaon ya dap? Woi, dia sorangan we dap, masyaallah. Tinggalkeun, aing tinggalkeun spare di balik eta. Woi, woi. Dina balik cenah kesel bener ya. Saya nih Mas, saya nih. Iya, eueuh teh lu. Lu. Mendap bidap. Kumaha yeuh? Aing eueuh di sorangan itu teh aing sekarang memang baris di sieu. Nya. Tadi pergi. Iya, ngajak bisnis lauk. Beuh, bisnis ngajak bisnis lauk. Jolongjong teh, jolongjong. Oh, weuh, jolongjong mah. Aing ge urang, aing ge urang. Mah, ayo aing can meunang-meunang yong jeung minggu yong. Ari dari bisnisan yo. Tanya dia, kata bisnis nan bae aing malan. Nu penting mah jeung malam minggu aing mah dia. Penting mah halal. Aing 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 ngalahkan pager. Ngalahkan pager aing. Aing ieu, jang ieu, aing panen panen varia aing kuat dibayar. Kabur aing. Iya dia mah varian pahit meureun. Aing jangan budak mah ngarumput di huyuk sama duaan. Aing dah, beuh, mantan aing. Komo. Yo yo yo. Komo mantan ieu nyemut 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 di huyuk dia. Oh, tadi aing geuleuh keur meuli petis berarti tutup nya. Oh, tadi ge aing. Nya eta. Oh, eta lah. Ya rada ongoh. Beuh dia. Bae, eta bae dia mah rada ongoh. Beneran aing mah gara-gara ngadar panas bae ta. Wah, rentang ya woi. Demi baju baru, gila aing. Rentang dia, rentang. Baju baru. Oh iya, serban 35 teh ta meulina. Hei, dia. Celananya itu celananya. Gue kayak balik payu burit ya. Dia oh, balik payu ayo. Balik yuk. Dari balik. Woi, penting urang kumpul di. Oh, siap. Saung sembilu. Ya, aing tapi aing woi, cek bisnis yo. Ngajak bae, poin ajak ngajak batin. Ya balik-balik balik. Eh, balik ya. Break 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 break. Eh, balik ya, balik ya. Iya.